Oke sahabat Rana, akhirnya sim kuring teh nuju di Puncak Gerat, salah sahiji destinasi wisata di Desa Cipunagara, Kecamatan Salah, Kabupaten Subang, anu tempatan di perbatasan Bandung Barat sareng Subang. Kenapa ieu teh wates ya Puncak Gerat teh wates antara perbatasan antara dua kabupaten antara Bandung Barat sareng Subang. Ayo penasaran aya naon di Puncak Gerat? Penasarannya? Ayo pokokna mah sasaran yang abdi ikuti pokokna nya. Alhamdulillah abdi sareng abah parantos meser tiket di tiket bukti di Puncak Gerat. Ya, abdi putra daerah asli tidak Desa Cipunagara, tapi hoyong ngabajengkeun ieu tempat salah sahijina urang beli tiket ieu nya bah. Nah, beli tiket cukup ku 5.000. Ya. Satu orang cukup 5.000. Itu mahalnya 5.000. Lumayan jalannya tuh ya. Ini penasaran ayo nolai di situ tuh. Ya nu rada ramai kapal di situ kan. Tapi ingetnya sahabat sadayana kali itu ngira protokol kesehatan jadi 3 MTA nya. Nah, selesai gina memakai masker, ada tong kilap kepala. Ayo ya, barengan. Goa lah pokoknya nama eta goa lah guha pokoknya nama orang Sunda mah nyebut teh gelangan teh da guha namina teh guha Nippon tuduh ke kudu ka ditu udah penasaran teh hayang nyaho hayang apa ayo ah penasaran ya. Mah tunuh der kanu tiris juga tiris Puncak Gerat teh beuki wae tunuhnya tuh mending sare padahal mah jadi song itu tapi udah penasaran hayang nyahuana ya ayo ah.
...50 meter deui ka handap geuningan. Tuh di ditu tuh tadi teh puncak Eurat teh di ditu. Wisata puncak Eurat teh ayeuna menuju ka Guha Nippon. Nah, 50 meter. Ya. Ayo nya. Ayo ah. Ya nah itu aya nu semu ngejlok gitu teh ke jero. Naon ngaranna teh pokok soda ke jero. Aya itu ya. Ah. Iya. Oh, iya. Beberapa meternya di tempat wisata puncak Eurat menuju ke Guha ieu teh karena seberapa meter ya iyalah karena 150 meteran lah di tempat wisata naon ngaranna teh puncak Eurat ka Guha ieu teh pokona mah rame pisan moal kaduhung lah ka dieu soalna di ditu loba pemandangan nu indah nu geunah ditingali kitu nya tuh. Ah, geus teu kuat bauna euy, ayo ah. Bentar pangparatana geuning mentok kuhan aja. Sampai Punten Bapak. enggak 5 tahun. berapa nih? Tadi naon di air puncak Eurat kawas naon? Lemon, aren, Lemon lah, nami katiris itu di ditu tiris, ayo nami tiris deui. lemon hasil petani hiji, aren oge hasil petani hiji. Oh gitu Pak. Oh Kira gitu. ya. Aren California nah. Alah seungit Mantap pemirsa. Tong hilapnya kami ke puncak Eurat neser minuman khasna lemon aren di kedaina dan yang non kang ada dan yang medal sebenarnya minuman khas di dieu lemon aren dan yang medal dia ayalah dan yang udah kada terhilapnya mantap.
ngegas pula tuh makanya kada tong hilap subrek like dan share talajuan video na tong hilap kanyang kadiena nya nyimpang kadiena amang kadiena ka puncak ura. Dadah sahabat Rama, sampurasun.